Itadakimasu. Dia teh ngirim paket ka dieu. Tos puter balik, tapi ku si AA digorowan deui. Cek si AA teh ieu paket jiga teu aya isian. Untungna di aplikasi kami can diselesaikeun. Jadi paket bisa dibuka heula. Da emang COD cek dulu. Oh nya. Aya kacabaknya. Cobi. Bisi pedah tebal ya da. Tak ya, sobek di samping. Sobek. Ya. Kosong ya. Kayak Oh, aya angin ya. tapi laras tak Iya. sesuai paketnya. X67 nya, X670. Aman ya? Aman. Sip. Sebenarnya nanya. Siap. Peda tebal banyak. Tapi kok dikit-dikit apa? Juga kosong sih. Ieu teh tempat servis HP. Jadi sakalian we nanyakeun harga ganti batu HP ka si AA. Apa mi ngegentos baterai anu gelembung biasanya sabaraha? Aya nu 120, 150, 200. Ari nu hargana 10.000 aya teu A cek kami teh. Aya cek si AA teh. Ngan ngangge batu bata. Pokona nu bingung ek servis HP ka mana tiasa cobaan ka dieu. Ka Cikandang, Cileunyi Wetan. Jigana alus di dieu mah. Soalna si AA na sok mere uang tip. Tos